Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yudkhilu ahadan minkum amaluhu al jannata wa la yusiruhu minan nar wa la anna illa bi rahmatillah. Bapak-bapak, ibu-ibu anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. Kalau sistem tubuh manusia ketika bertemu antara satu dengan yang lainnya, maka biasanya antibodinya bakal naik. Makanya orang yang berkerumun kecil kemungkinan dia akan kena COVID. Orang yang berkerumun itu kecil kemungkinan kena COVID. Saya berani mengatakan seperti itu. Kenapa? Karena ketika orang bertemu satu dengan yang lainnya, maka akan menumbuhkan rasa bahagia dan pikiran lepas. Karena sistem virus itu bekerja lewat pikiran yang paling dominan. Makanya kata Ibnul Khatib dalam kitabnya Manakil Anil Marad wal Hail, beliau menyampaikan, orang mengikuti protokol kesehatan yang ketat pun, kalau pikiran dan hatinya itu kacau, maka dia jebol. Ketika Habib Rizik Syihab itu banyak yang menjemput sampai ratusan ribu, itu tidak terdengar ada yang COVID. Kemudian kemarin pejabat pun dikerumuni oleh rakyat, itu pun biasa saja. Kemudian ditanya kenapa berkerumun, jawabannya karena rakyat kangen ingin bertemu dengan dirinya. Jawaban urang ge sarua, lamun ngaji ngaguluk jawab we kangen bertemu ustaz. Kan enteng sakitu we atuh. Ya, karena itu pun ada jawaban. Jadi kenapa? Karena sistem tubuh itu bagus, Pak. Kalau kita bertemu teman, itu kan gairah. Nya, penak jeung ieu cari cing di imah tong ka mana? Bisi gering. Cicing di imah eueuh batur, gering boy. Nya tuh kabayang Ibu. Begitu bertemu balah kecerakan. Makanya orang-orang tua dulu itu rata-rata dia itu sulit mendapatkan penyakit, karena kalau sudah ngobrol dengan tetangga itu teh ni uplek dina teras teh bari botramnya. Ayeuna mah geus leungit dah. Nini ayeuna mah nyarapeng HP. Ya, padahal itu meningkatkan antibodi itu, Pak. Meningkatkan antibodi. Saya sering ngomong begini, kapungkur kasur loba tumila hese boga panyakit. Lamun kasur tumilaan eta teh hese boga panyakit. Kenapa? Karena setiap orang yang dicocok tumila itu bakteri di tubuhnya hancur itu. Kenapa? Karena tumila kalau sudah nyocok urang eta teh mengambil darah, dan darahnya itu adalah patogen. Patogen itu bakteri. Mata kanu kasur loba tumilaan mas sararehat gitu. Ya. Ayeuna kasurna teh wah kararanel, Pak. Dibungkus ku plastik sagala nepikeun ka nganamina ge spring band tinggal. Namina ge mulai penyakit lobanya. Padahal kasur ngareunaheun. Baheula mah kasurna ge teu ngeunaheun deplek tempat tumila, tapi tapi sarehat. Mata lamun geus dicocok tumila litines diameulan sakitu geus apal bau. Tapi anger we diamelan, padahal itu teh geus bau. Buat apa? Karena ketika diangse diangse kieu Pak, itu ternyata kan orang kalau di swab itu kan diambil dari sini. Nah, itu kan diambil di sini. Diambil dari apa? Dari lendir yang ada di apa? Di ujung ini kan. Nah, itu sama ketika diangse, nah itu bakterinya mati gitu kan.
begitu Pak. Nah ieu masalahna urang neangan tumilah ayeuna ka mana ieu teh. Kusim kuring ge ieu rek diberdayakeun ieu teh. Ngan itu masalahna bibitna ieu nih neangan tumilah teh nya. Dan itu terjadi gitu kan. Itu terjadi pada waktu itu. Tinggal Bu, upami bumi na panggung Pak, ngange palupuh itu cenderung itu lebih apa? Lebih bagus antibodinya. Kenapa? Karena ketika dia ingin tidur nyenyak, sirkulasi udara itu terjadi bagus itu. Sabab kayak si udara teh kahanap, kemudian kanabilik, itu kan bagus. Makanya saya rindu rumah-rumah seperti itu. Naon margina pan kapungkur mah punya Pak, lamun hoyong kahampangan na palupuh. Tinggal di banyur eta teh nya, budak teh teu kudu kajaman dah hoream nya, geus we tolol aya palupuh rada muka saeutik di dinya budak teh. Tapi dah sugan kumaha da teu jorok dah bersih atuh. Kali di banyur gitu kan sakapeung lain budak kungkul jeung akina eta teh. Da sarua era ada jauh kada ka zaman teh. Sirkulasi udaranya bagus. Begitu, ini tembok, mulai kapengpak. Tuh, kan mulai banyak penyakit-penyakit lagi yang muncul. Nah, ini sistem naturalistik manusia itu seperti itu. Tinggal mun hoyong tuang itu kan diakel, dihihidan, itu kan kadar gula di mana? Kadar gula yang ada pada pada nasi itu berturun. Naon sababna? Karena dihihidan. Keluar ngalangkungan boboko. Eta teh. Begitu make magic ngaranna ge. Magic jar. Ya, itu akan berbeda, kadar gula tidak keluar. Itu bedanya begitu kan. Tuh, jadi ibu bapak sebetulnya kita itu sudah belajar dari dulu. Kan ada masalah penyakit pada urusan Allah. Cuman mempelajari hukum-hukum seperti ini sudah ada. Simkuring ninga di Ciwidey seueur keneh nya bumi panggung, tuang dihidan keneh eta teh enak sok pulen sanguna teh dan gulanya itu turun. Gulanya turun. Nah, jadi sekali lagi bahwa virus itu pindah ke orang itu lebih cepat dari pikiran dibandingkan dengan orang ketika dia pikirannya los. Sok nu gelo ngararium geura. Nu gelo ngarium nyambung moal. Kan? Nyambung jeung nu gelo nama. Nyambung teh jeung urang. Tapi lamun jeung nu gelo mah ngobrolna teh nyambung eta teh Bu. Kuring kantos kan saya pernah ini bikin penelitian itu kan orang gila. Pada saat itu orang gila di 10 orang ngarium ngobrol Pak. Siga anu kaharti gitu kan. Eta teh 2 jam nguplak we gitu. Itu cek semua teh ngobrol ke naon gitu nya. Teh ditanyakeun da bisi salah nya. Lamun ditanyakeun ka nu gelo jadi kan nu gelo nanyakeun adi kayaknya. Maka mantep dicatat oh iya berarti dia nyambung jeung nu gelo nama. Dan mereka ngumpul seneng sekali. Begitu dimasukkan lagi ke kamar itu sok abrul-abrulan. Wah, ngamuk. Dia kenapa? Emosi naik. Ketemu lagi apa? Kemudian dia apa? Bahagia lagi. Jadi Bapak Ibu, pengajian secara berkerumun seperti ini sehat. Sok lah. Saya bukan ini, saya menjamin. Lamun aya anu nyebutkeun kenapa? Karena ayeuna teh dibubarkeun di ngaji teh, dibubarkeun ngaji. Sampai ada yang seperti ini. Bunya punten. Tempo erek piknik, bu sentong waka pariknik. Na usad urang sangakeun we ka Allah. Ari piknik urang sangakeun ka Allah. Atau bu hayang urang ngaji, tah ngaos mah engke dewe senpiu. Aneh Bu ayeuna teh Pak kitu. Ibu bade ka pasar wae maksakeun ustad cenah cangakeun we ka Allah. Panyakit mah da kumaha Allah we. Rek ka pasar. Hayu atuh urang ngaji bareng engke deui ulah waka cenah klaster baru tuh. Ayeuna teh tibalik sebetulna ieu teh. Kuduna mah rek ngaos bunya bade tolabul ilmi pa bade budak urang bade kajian sangakeun ka Allah. Tah lamun di ditu kemudian dibalik ayeuna mah. Kenapa katanya sekolah ditutup? Kasihan karena dia generasi ke depan. Kalau mereka pada sakit gimana? Tapi kalau pasar dibuka kenapa? Karena kan keun bae di pasar mah mararawat ge kitu jawabanna teh. Bukan begitu, di pasar mah bahagia, Pak. Bahagia di pasar mah jelema ngapoe narima duit atuh rek teu bahagia kumaha? So, artinya Bapak Ibu, saya maaf nih,
Kalau ada yang ini, kalau ada sekarang yang apa, yang sentimen nyinyir tentang pengajian karena ada yang begini, wah cenah persis mah baradego ngaji teh batur areureun ieu ngaji, batur mah online, batur mah jumaahane masih kene online. Nya jumaahan teh ngejum Pak. Urang mah Jumatan, itu mah Jumatan. Di Jum, jadi di masing-masing di rumah. Karena katanya urang mah baradego. Bukan, ini bahagia. Oh, Ibu bahagia kan? Tepang jeung ieu cili doakeun bapaknya, tepang ieu jeung ieu Pak Haji damang alhamdulillah Ustaz ngecing sehat teras tah eta di dieu. Makanya betul begitu banyak yang berkerumun jarang diekspos dia yang positif. Kenapa? Karena sebetulnya begitu sudah bubar kembali mereka ketika bertemu memunculkan energi yang sangat kuat. Jadi dua, satu dia lepas pikiran, yang kedua hati bahagia. Nah, gitulah pokoknya. Kada kait gambar sekedik nya jadi tenang we jalan ya wae beuki we teu ngaji ya laki-laki mah tidak ada alasan insyaallah lah mudah-mudahan saya bahan begini kalau bulan Ramadan ini masih belum ada aktivitas yang normal saya tidak menjamin Ramadan mudah-mudahan enggak beres Pak ya karunya Ustad karunya di lockdown tengah raraji di Bandung Pak tungtungan positif bojona ya. Bojona parositif ayeuna hamil lain corona hamil hararamil loba isi Ustad haramil kenapa nyakeun bae cenah pepeurihan Ustad nah cenah batur mah positif corona abdi mah cenah pun bojo positif hamil nyakeun kitu lah ya ini kita akan menerangkan satu hadis Nabi riwayat Imam Muslim nomor hadis 2817. Hadisnya sedikit hadisnya sering kita dengar tetapi ini saya bahas dalam ilmu kajian kejiwaan. Begini hadisnya. La yudkhilu ahadan minkum amaluhu aljannata. Amal seseorang tidak akan memasukkan dirinya ke surga. Jadi amalnya diakhirkan. Surganya diakhirkan tapi didahului dengan kalimat ahad dan minkum. Artinya begini. Ini ada cerita kata Rasulullah dulu dalam hadis qudsi ada orang nanti pada yaumul qiyamah yang dimasukkan ke surga oleh Allah dengan rahmatnya. Kata Allah, "Ya malaikat, masukkan orang itu ke surga." Lalu orang ini begini. "Ya Allah, saya dimasukkan ke surga oleh apa?" Kata Allah, "Oleh rahmatku." Orang ini mengatakan, "Nggak mau saya pakai rahmatmu ya Allah. Saya ingin ke surga dengan amalku." Protes ya, percaya diri ieu jelema. Rek dikasurgakeun ku rahmat Allah mungeun. Hayang ka surga teh ku amalna. Akhirnya kata Allah kedua kali, "Ya malaikat, masukkan dia ke surga dengan rahmatku." Orang ini kemudian mengacung lagi, "Nggak mau saya mau ke surga dengan amalku." Keur naon atuh cenah abdi boga amal, ari ka surga ku rahmat Allah. Pede ieu nya ieu. Pede teuing ngaranna teh. Kemudian ketiga kali Allah mengatakan, "Malaikat, masukkan dia ke surga," katanya. "Dengan rahmatku." Orang ini kemudian mengelak lagi, "Enggak mau saya. Saya ingin menghit ataupun saya ingin masuk surga dengan amalku." Cek Allah teh. Nah, sebenarnya mung diberi rahmat. Geus atuh kitu ka dieu. "Malaikat, coba hitung amal orang ini. Kenapa selama hidupnya saya minta engkau hitung amal orang ini, apakah sebanding dengan rahmatku atau tidak?" Begitu dihitung ku malaikat, ternyata amalnya tidak bisa menyaingi dan tidak bisa sama dengan rahmat Allah. Cek Allah teh kana neraka asupkeun. Rek diasupkeun ka surga mung wae da keukeuh hayang ngabandingkeun amalna jeung rahmat Allah. Begitu sudah dihitung ternyata amalnya jauh dengan rahmat Allah, tidak sebanding. Cek Allah teh asupkeun ka neraka. Begitu rek diasupkeun ka neraka, ya Allah, kasurgakeun ku rahmat anjeun nah kitu. Atuh lain tadi atuh cenah. Ini menunjukkan bahwa orang ini ahli ibadah, setiap hari dia sedekah dan sholat, setiap hari dia beramal soleh, ternyata amal yang setiap hari begitu tidak bisa menurun atau tidak bisa ataupun menyaingi rahmat Allah. Bu, nu unga dinten amal soleh nak itu tetap Pak deka udah rahmat Allah mah. Komo lamun model urang.
Tos kagamar we nu itu we unggal poe amal solehna sakitu setiap hari pikul liyaumin yatasaddaqu pikul yaumin wa as-sholatu setiap hari dia sholat setiap hari sodako dia setiap hari membantu orang lain birrul walidaini teu cukup ngasupkeun ka surga. Anger we sampai Nabi mengatakan wala yujirruhu minan nar dan aku tidak bisa atukan kata Allah tidak bisa menyelamatkan manusia dari neraka wala ana termasuk aku tidak bisa membantu kalian illa bi rahmatillah kecuali dengan rahmat Allah. Kartos ayeuna mah. Jadi urang teh nuju milarian naon? Lan eta nuju milarian rahmat Allah. Da amal masa dayana ge atuh da hese ngukurna Pak. Bapak jeung sim kuring da cantang tuh mana nu leuwih hade da payunan Allah. Ah sigana ustad mah bakal ka surga sananya gampil ceuk saha boa teuing sim kuring heula ka surgana. Nya, Bu, kalau kenapa? Ada kemungkinan ustad nerangkeun sedekah nu loba sedekahna jamaah. Nya. Ustad nerangkeun zakat nu loba zakatna jamaah. Ustad nerangkeun tahajud anu sok tahajudna jamaah, da ustad mah capek. Balik pengajian penting wae. Jadi kan jamaah mah geus ngamakeun salat tahajud ustadna mah can hudak. Bisa Pak. Kenapa? Karena emang kita bukan seperti Nabi juga, tetapi pada prinsipnya ternyata amal kita itu tidak seimbang dengan rahmat Allah. Satu rahmat saja itu sudah tidak seimbang dengan ribuan amal kita. Ya, makanya ibu bapak tinggalnya dina Al-Quran kalimat Ar-Rahman itu dengan Ar-Rahim diulang-ulang oleh Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Bu, dari Rahman Allah mah ku Allah dipasihkeun ka sadayana. Ngan rahmat Allah mah khusus jelemana. Matak tong kabita da Rahman Allah mah eta mah gampil sadayana. Matak jelema nu tara salat ge bisa beunghar. Jelema nu teu percaya ka pangeran we beunghar. Upami hoyong uninga, jelema nu pangbeungharna sadunya teh ateis, Pak. Ya. Siapa sekarang yang paling kaya? Kalau dulu Bill Gates, sekarang sudah dilalui Bill Gates sekarang kelima atau ketiga. Sekarang itu si Job Musk, dia itu orang terkaya sedunia. Satu hari dia itu 250 miliar. Satu hari itu. Ya. Jadi hartanya 705 triliun. Sok. Kantos ningali artos sakitu. Ya. Kan bae tong dipikiran. Pokoknya mah sakitu we lah. Udang dibere duit sakitu tong boro-boro 700 triliun. Dibere 1 triliun we bingung Pak rek dikumahakeun ieu duit. Jual kabayang we kabeuli saciwi deui kabehanana. Tungtungna naon geus aya teh mikiran ieu dibeli gering we teu kabeuli tungtungna mah. Nya, mata tong tarik teuing. Ya. Nah, apa? Kenapa? Karena itu rahman Allah. Manusia terkaya juga sama, Bu. Dan negara paling bahagia sedunia itu Swedia, Swiss, Nederland, tetapi negara-negara Islam itu tidak termasuk negara bahagia menurut hitungan PBB. Naon sababna? Keun bae da itu mah nu ngitungna manusia asal ceuk Allah we. Indonesia teh nomor 75 bahagia teh. Nya Indonesia teh nomor 75 urang teh teh. Cek itu, tapi moal aya orang Indonesia leuwih tibatan orang Spanyol, Jerman, Inggris moal aya. Di urang mah aya keneh jami nu ngadaraweung sisi walungan. Sok di Inggris aya moal. Ngahulang dina tunggul aya moal. Moal iwati aya di urang, Pak. Nya, di walungan ngaharulang di mana aya? Di kebon ngaharulang di mana? Iwati di urang. Makanya nanti pola yang dibangun oleh Nabi itu adalah bagaimana. Maka Rasulullah ditanya oleh sahabat ataupun salah rajulun, ya Rasulullah, kalau begitu buat apa kami beramal kalau masuk surga mendapatkan ataupun dengan rahmat Allah? Kernaon atuh abdi gaduh amal lamun ayeuna ka surga ku rahmat Allah mah. Kumaha atuh? Tos daguan rahmat Allah lah. Moal boga amal naon? Cek Nabi, rahmat Allah akan hadir di perkara-perkara yang kalian amalkan. Kartos nyerek datang rahmat kumaha? Da rahmat teh aya dina amal. Apa saja pembuka ataupun apa saja amal-amal pembuka rahmat Allah. Yang pertama adalah apa? Idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Satu. Nah, jadi engke eta tidinya ngudagna. Urang hoyong kenging rahmat Allah teh. Tinggal pokona nu kadituna aya rahmat eta kitulah. Eta pembukana. Idza quri'al Qur'anu
Ya, apabila kalian dibacakan Al-Qur'an, wastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Surat Al-An'am 155. Sobi, baca, pahami, amalkan, rahmat Allah lungsur. Baca Quran, pahami Quran, kemudian amalkan isi Quran, lungsur rahmat Allah. Lamun tidak gitu. Makanya ayat itu sering dipakai untuk apa? Untuk sholat berjamaah. Kalau imam jahar itu kita diam, pahami. Tetapi dalam konteks ilmu jiwa, ayat itu sedang berbicara baca Quran tiap hari, pahami Quran, dan amalkan isi Quran. Makanya bahasanya 3, Quri'a, pastami'u, wa ansitu. Ajar ku urang Pak, unggal dinten tong loba-loba ting bisi berat sapoe sajud, baca we sapoe saayat we lah. Sok Pak. Kenapa? Karena Indonesia ini peringkat ketiga Asia untuk anak orang yang membuka HP per hari 8 jam Pak. Jadi urang teh ieu teh negara katim se-Asia, peringkat ranking ketiga orang yang membuka HP paling lama se-Asia. Kita satu hari 8 jam rata-rata buka. Sok kabayang tuh Pak. Quran mah pernah 8 jam buka Quran? Nah, aya nu kantos karek kieu aja langsung nya eta rek maca Quran da dikersakeun setanna bararadagnya. Ari rek maca video mah rek buka video mah dah teu aya setanannya. Teu aya dikersakeun setan teh ti ditu ti dieu mata da setan mah moal ngagoda di nu maksiat. Setan mah ngagoda di nu amal soleh. Nya. Bu rek ngaji aya setanna. Tapi rek maksiat mah tuh kudu make setan. Manya rek dosa aya setanan. Dan dibarengan setan ge bisa. Komo dibarengan ku setan beuki we abdo dosana teh nya. Nah, jadi apa? Satu Quri'ah di salah satu jurnal Turkish Journals itu ada sebuah kasus seorang istri dia kanker payudara stadium 4 yang diponis 5 hari mati. Nah itu. Lalu dia pulang, "Bu, ibu 5 hari lagi meninggal." Kenapa? Karena ini kanker payudaranya sudah mulai merasuk ke otak. Dan ini stadiumnya sudah 4. Makanya saya bukan mendahului Tuhan, kata dokter itu katanya. Tetapi ini secara ilmu, ibu meninggal 5 hari lagi. Pulang dia ke rumah. Bagus ini. Si ibu ini, dia berpikirnya begini. Ya Allah, kalau saya harus mati di 5 hari ke depan, maka saya akan baca Quran 1 hari 1 juz. Berarti Quran saya nanti di akhirat tidak dipertanggungjawabkan. Minimal dalam 5 hari saya sudah membaca 5 juz. Akhirnya dia baca per hari 1 juz. 1 juz 1 hari itu kurang lebih 59 menit. Atau 1 jam rata-rata. Eta ge nu lancar macana. Anu teu lancar mah duka apa pokona. Bisa 2 peuting teh. Ya. Akhirnya dia baca. Dia baca Quran 1 hari. Hari kedua dia baca sebelum tidur dan bangun tidur. Dia baca 3 hari. Di hari yang keempat dia berdialog begini. Besok saya meninggal, tetapi berikan kesempatan saya membaca 1 kali atau 1 juz lagi. Akhirnya dia baca lagi untuk hari yang kelima. Di luar dugaan hari ke-6 dia bangun. Nah, dia bangun. Hari ke-7 bangun sampai ke hari ke-30. Berarti 30 juz tamat dibaca. Orang ini masih ada. Lalu dia berpikir seperti ini. Berarti vonis mati manusia itu hanya sebatas hipotesis. Betul kan? Itu hipotesa. Hanya sebuah penelitian saja. Tetapi menurut Allah belum tentu. Makanya simkuring sok ieu. Penelitian manusia kalau tidak dibimbing wahyu bisa kupur. Vaksin itu kan hipotesis. Penelitian manusia Pak. Lamun teu dibimbing wahyu, jelema bisa takabur. Tingali saya bisa ngeluarkeun vaksin. Tuh bisa divaksin jelema jadi sararehat. Ini bisa seperti itu. Padahal Nabi Ayub dia sakit 7 tahun tidak minum obat tapi dia minum air putih. Setiap hari minum air putih tapi dia ngomong begini. Wa idza maridtu wa huwa yashfin. Apabila aku sakit Allah yang menyembuhkan. Nah ini disebut dengan dibimbing wahyu. Ya. Mulai
Ibu kadenakeun damang 2014. Itu kejadiannya 2014. Itu 2018 dia masih hidup. Berarti begini, ini sedikit, ini catat heula, ta ieu ilmuna ieu. Ilmuna naon Ustaz? Ieu ilmuna kieu. Berarti ponis manusia tentang penyakit dan matinya seseorang itu bisa meleset karena ada inayatullah. Nah, ini disebut inayatullah. Inayatullah itu apa? Ada pertolongan Allah yang di luar kebiasaan menurut ilmu manusia. Itu namanya inayatullah. Cek dokter pimaweteun penyakitna berat ngadon jajan. Tah eta teh inayatullah gitu teh. Dan ini tidak dipahami kecuali oleh orang-orang yang memahamkan agama dengan benar. Matak sim kuring mah yakin kadinya we. Bisi gaduh penyakit berat keun we. Naon sababna? Da engke aya inayatullah, aya pitulung Allah di luar kebiasaan ilmu manusia. Paham, Bu ya? Nah ini, akhirnya dia baca tiap hari, dugikeun ka ayeuna eta jami teu lesot maca Quran. Berarti rahmat Allah lungsurnya. Urang mampu teu sadinten sajud. Kan? Nya, sok we teu naon rek diamalkeun mangga dek henteu teu naon. Atuh mun teu sanggup ayeuna 100 mun teu sanggup sajud 100 ayat sapoe sok. Sanggup teh 100, teh sanggup keneh 50 ayat sapoe. Teh sanggup keneh 25 ayat sapoe. Teh sanggup keneh 5 ayat sapoe. Teh sanggup keneh sa ayat sapoe. Alif lam mim tutup. Nya, isuk dalikal kitabul arwah bapi udalil mutakin tutup deui. Da gampil sakitu we ayeuna Pak. Nang sigana umur urang ayeuna moal cukup lamun sapoe sa ayat. Nepikeun ka ngantun teh sigana kerek-perek sabaraha ayat atuh beakna. Makanya kalau Anda tidak sanggup untuk membaca satu ayat satu hari, maka kalau begitu Anda pegang Al-Qur'an saja setiap hari. Kieu we Quran, kekelek we unggal poe. Nya, batur ngengelek hayam, urang ngengelek Quran. Tong eleh kudu ngelek hayam. Ya, masih tidak mampu kita untuk mengelek Quran, nyepeng Quran. Udah katanya apa? Anda pegang Quran, tatap Quran setiap hari. Aya Quran ya, dina lomari, pelong. Tos kitu unggul, balik deui. Nya, ulah ngelong naon wae Pak, Quran pelong, balik. Kalau Anda sudah tidak sanggup untuk melong Quran, Anda ngobrol dengan Quran. Dosa naon ya Allah abdi teh bikin ka melong we teu bisa. Gitu we atuh. Berarti ada dosa-dosa yang menghalangi Anda untuk sampai Quran saja tidak mampu dibuka oleh kita. Makanya betul kan kata Imam Al-Maraghi, lamun jelema berat muka Quran, berarti aya dosa dina leungeunna deung dina soca. Pikeun muka ayat-ayat Allah. Kartos. Nya. Berarti orang tinggal ngukur ya, saminggu sabaraha kali ya. Nya musa Quran punya sadinten sabaraha kali tinggal ngukur we kitu Ustaz abdi mah bulan Ramadan we hungkul eta ge pedah we cenah pedah aya naon pedah aya program di cabang lamun di cabang teh aya masih geura moal dibuka tinggal naros kana diri urang. Kenapa? Karena catat Pak, rahmat Allah mah ayana di dinya sahari sok ge sahari saayat lah tong seur-seur teuing lah. Gudah bobo atau sholat subuh buka toh sakitu lah salemar setengah lemar 5 ayat sok ya. Insya Allah. Kenapa? Karena nanti Quran akan menjadi syafaat bagi kita. Kan tadi wala ana cek Nabi kaula mah moal bisa nulungan anjeun ari teu beunang rahmat Allah mah tah Quran jadi syafaat keur urang ya. Ustaz kumaha abdi cenah abdi mah teu bisa maca Qur'anna cenah nya bukaan we eta bungkusna nya di luar akan aya dinya baca heula di luarna heula maksudna kumaha diajar atuh nya kumaha diajar Quran sok bu kedah tiasa Pak kedah tiasa nya kana urang mah diajar urang ngaji moal poe tapi urang ge kudu bisa qiraah minim kan bae ari alus mah jeung goreng eta mah da kumaha turunan an sanda awon abdi suatana kan bae norbek ge nya kan nor nyarebek ya. Kemudian yang kedua, apa yang membuka rahmat Allah?
Innal ladzina amanu wa hajaru wa jahadu fisabilillah. Nah, ulaika. Nah, ke sana. Ya. Ada kalimat rahmat Allah. Allah dirahmat. Di mana? Innal ladzina amanu wa hajaru. Ini pakai alif. Wa jahadu pakai alif. Kenapa pakai alif? Karena berpindah dari yang tadinya kotor kepada yang bersih itu luar biasa, Pak. Tekanannya luar biasa. Tapi tinu bersih kanu kotor babari sakitu we. Kartos teh. Urang tinu bersih, tinu kotor kanu bersih. Kudu mani heula. Lamun tinu bersih kanu kotor gampil tinggal milarian letak we sakitu. Tah eta wahajaru teh eta. Bu, lamun ka jalan teh di helm, ti bubur asap eta teh. Alas ya teh di helm. Busi aya ditewak cenah ku polisi jol kitu. Padahal helm 2 kilo beratna. Tapi poho teh ditiung mah biasa we santai, padahal tiung mah 2 gram. Tah eta wahajaru ngaranna. Kenapa? Karena berpindah dari yang bersih atau dari yang kotor kepada yang bersih berat, tapi berpindah dari yang bersih karena kotor mah gampil. Lalajo jeung ngaji berat ngaji mah Pak. Naon sababna? Wajahadu pakai alif di ditu ge. Eta teh berat luar biasa. Sok Bapak lalajo konser nya mayar gancang, paheula-heula asupna ge. Pangheulana sisi naon? Sisi ieu tah sisi panggung. Rek ngaji mah patukang-tukang Pak. Naon da jahadu Pak, berat atuh. Urang komo wayah kieu pabeulit pan ieu teh. Pabelit jeung sagala lalawora ieu teh ngaji wayah kieu mah tuh. Ustad di depan jauh koneng. Poek we lalawora tuh. Matak saursi kuring kau soelah teu naon, nu penting mah naon? Nu penting mah urang ku hadir ge alhamdulillah. Tinggal bismika we Allahumma aya. Ya. Wajahadu itu. Sok Ibu rek sedekahnya jeung meser acuk gampil mana? Pak cenah mamah ieu baju cenah mending tos teu resep teuna mamah teh yang nu engal tah tuh duitna sok bro eta teh 1,5 juta Pak itu cenah iuran anggota muni di organisasi mayar geus eureun cenah eureun titah infak eureun geura Pak dugikeun ka aya eta mah di Bandung lain di dieu aya jamaah ditagih ku ketua jamaahna Pak sana bade mayar bade keluar we jam kitu nya padahal ada di jamiah mah lain mayar marina ge sedekah atuh tapi wajahadu berat eta teh komo nu pohona sataun Pak sataun karek aya nu nagih pan poho teh urang teh lain poho emang poho we ngahaja nya begitu nu nagih ya cenah Pak Haji ya sabaraha sasi cenah 12 sasi sataun we atuh gitu ditinggali teh kali 25.000 250 asa ngagebeg atuh alasan meni mahal teuing eta mayar mutamar meni mahal teh nya meuli tiung mah Bu jeung acuk saragam teu beurah tah eta Pak jahadu teh rahmat Allah da berat rahmat Allah mah nya lalawora sok tinggal ajajanan babaturan jelebet peak 1 juta 2 juta ngajajanan kolot mah 50.000 ge dihitung cenah mah meni datos kamarinya cenah bulan kamari 50 nah jang cenah 50 suga teh geus poho tuh tah eta Pak jihad teh eta ya kitu we enteng budak sama ka pasantren infak teu gede 5.000 pada ge ka madrasah geus tong ngaji di dinya nah jeung mayar ngaji tuh di masjid itu gratis pindahkeun budakna teh atuh ngaji gratis teh bari garelut nya naon atuh da guruna ge meureun bari dagang naon sagala daun teh digaji akhirnya inilah jihad luar biasa rahmat Allah mah berat kalau kita tidak melawan dengan seperti itu. Seperti kita 2, 3 itu Quran Al-Baqarah ayat 218. Yang ketiga wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wada'uhu
khaupan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ini yang ketiga. Apa? Wad'uhu khaupan wa tama'an. Bapak Ibu, orang itu pasti punya masalah. Dan penyelesaian masalah yang paling mudah adalah dengan doa. Awas Pak, mun urang boga hutang 50 juta. Neangan 50 juta, eta teh awak beak. Ku ngadoa masa kieu geus nya. Allahumma inni a'udzubika min adabil qabri wa min fitnah sampai aya wa min adawa aku berlindung kepada min golabati dain. Tinggal ngadoana mah sakitu Pak. Neangan duit nu 50 juta nama eta teh beurang peuting ngadoana mah salapan berage. Wa a'udzubika min golabati dain. Sakitu. Tapi kalau lapad itu tidak haupan wa tomaan, itu tidak akan nyambung ke Allah. Tidak akan nyambung ke Allah. Oke, nya sedik. Setan teh kan ngagoda dina Al-A'raf ayat 17 di mana wae? Di payud, di pengker, di katuhu, di kenca. Itu setan. Berarti orang ditingker Pak ku setan teh. Kalau Allah atau kalau setan menggoda manusia dari depan, itu diragukan tentang akhirat. Mata aya artis nyebutkeun kieu, hayang ngasaan ka neraka, teh eta. Cenah mending ka neraka we, cenahkeun bae. Naon di ditu papanggih jeung artis-artis luar negeri, teh eta. Eta teh tidinya. Jadi diragukan dia tentang akhirat. Itu sudah ada orangnya. Nya. Model anu kieu, cenah ripuh-ripuh ngaji jeung salat cantang tu aya akhiratna ge. Tah eta. Kenapa? Setan sengaja menggoda manusia dari depan seperti itu. Diragukan akhiratnya. Anu ieu ditukang, naon? Dunya ngabetot. Nah, jadi lamun digoda di tukang, dunya Pak. Urang teh bu erek ngaji di entong itu tinggal di pelanggan loba. Geus di dieu heula. Lebarsna. Engke kumaha? Engke ku batursna. Kan teh pararindah teh nya. Ngong adan Pak. Salat cenah salat engke bisi kabatur pindah teh ditoe di tukang eta dunya ngaranna tah eta setan teh kitu hebatna teh luar biasa ya. Nah dikatuhu naon orang di dalam beragama itu diragukan. Wah, teu sumangat Pak dina agama, dina nyar ilmu teu sumangat, dina salat teu khusyuk. Tadi dia sampai dia melakukan bid'ah di samar-samar, di dia mah maksiat secara terbuka. Tadi dia kira-kira di lawang nu mana, pantok nu mana setan teu ngagoda. Setan teu ngagoda di lawang mana? Sok sakali deui, payun atos aya. Pengker aya, katuhu aya, kenca aya. Mana nu teu aya? Luhur jarang hanap. Berarti setan lolos itu di dua itu, atas dan bawah. Atas bidu'a, bawah bisujud. Jadi jamak lamun keur ngadoa ka Allah, rahmat Allah lungsur, setan moal asup. Matak jami nu tara ngadoa disebutna takabur, sarua jeung sifat setan. Nya. Jami keur sujud enggak ada orang lagi sujud itu dia apa? Dia tergoda. Moal aya bu jama keur salat ngalakukeun maksiat sakitu we. Nya. Moal aya. Naon sababna? Tidak akan ada orang dalam satu waktu melakukan pekerjaan yang berbeda. Itu tidak akan ada. Makanya ada sebuah profesor atau ada seorang profesor doktor yang sekarang saya tadi siang atau tadi pagi baca surat kabar terbaru. Ada penelitian, ada seorang profesor dari Amerika meneliti bahwa orang sujud itu ternyata dapat menetralisir bakteri-bakteri yang masuk ke otak. Di lamun sujud Pak. Eta teh namanya sujud hungkul. Anjeunna naliti khususnya sujud. Matak anu kieu, abdi mah rek sujud teh hungkul cenah. Moal make ruku jeung takbir. Maksudnya kieu, ku sujud saja orang bisa begitu, apalagi yang lainnya. Dimulai takbir, kemudian ini sampai salah satu dokter di Semarang itu dia menyebutkan begini, Ustadz, kalau orang itu sholatnya benar, itu kelenjar getah bening jadi bagus. Nah begitu. Kalau jar getah beningnya itu jadi bagus. Tapi kalau orang sholatnya tidak benar, itu ada kemungkinan ada kekacauan di kelenjar getah bening. Oh berarti benar Pak. Di urang mah diajar kabehanana teh cara sholat nu bener, cara wudu nu bener. Kenapa? Supaya kita betul-betul apa? Dapat rahmat Allah. Nah, jadi peluang untuk datang rahmat Allah dari atas sudah ada, dari bawah ada. Tos we, nu ieu makeun we, cenah berjalan we. Ngarah naon? Ngarah rame hirup. Nya.
Sok lamun ayeuna teu make teu aya setanan rame moal hirup. Moal ngadaraweuh we tingali 24 jam di masjid. Nya, coba Bu jelema soleh sadunya kira-kira aya ustad moal. Moal atuh job ustad eueuh. Nah, eta teh gitu kan berjalan we. Kenapa? Karena yang ini nggak bisa. Kenapa? Karena itu sudah perjanjian MOU dengan Allah ketika setan diusir dengan Adam. Cek setan teh sok cenah kaula usir, tapi mentawe naon saya akan goda manusia sehingga mengikuti aku. Makanya dari sini dari depan biasa antep Pak. Da urang ge sok ayanya nu huraos harewos mah nya. Sok ka ibunya sok ayanya gitu. Bapak cenah geus cicing di imah cenah bisi loba nu bogoh. Tengah mengahulang di imah. Nah, gitu. Nah itu ibu bapak gitu. Jadi orang pakai ini aja. Nah, rahmat Allah dari atas. Sok lebat ke masjid doanya non. Allahumma ftahli abu aba atus ayah eta. Nya enteng eta. Keun di jero masjid mah. Rahmat tunggu sakitu. Nya. Malah ya covid. Malah ya lah rahmat hungkul insyaallah. Berapa tuh? 3. Sekarang berarti 4. Wa aqimus shalah wa atuz zakah. Kata Allah ini di dalam Al-Qur'an, wa atiur rasul. Orang yang dia melakukan atau mendirikan sholat dan mengeluarkan zakat, taat kepada Rasul, maka itu ala ulaika yarzuna rahmatallah. Sedikit dulu Pak, begini. Kalau orang makan tidak berak, itu si berak jadi penyakit dan jadi virus. Ibu, bapak tuang sadinten 3 kali ya. Ya 3 kali we heula nya urang eta. Anu normal dan anu teu normal bisa 5. Ya, lamun nyebut nu normal entong hiji 5. Ya, 3 kali makan Bu. Lihat ya. 1 pagi jangan kalau mau dihitung silakan, da 5 bubur. Baik dah bubur malah tong dihitung sebenarnya eta mah sarapan. Padahal bubur teh jeung sangu gede keneh bubur sebetulna mah. Iya Pak, kalau Bapak ingin tahu teori proteinnya, bubur itu sebetulnya itu karbohidratnya lebih tinggi dibandingkan dengan nasi, karena bubur mah diulek, gitu. Sarua jeung leupet teh siga teu wareg tapi leuwih ti sangu teh. Nya, tos sabari leupet neme genep atos tuang teh acan. Ya, begitu. 3 kali aja Bu, 3 kali aja. Belum yang ngemil ya, baso eta mah kan insiden baso mah nya. Nu karar itu batagor insiden namanya. Tuang atos sih sabekuk. Wah eta mah ge jam 1 ngabaso teh eta insiden ngaran teh. Nah, ini Pak, bayangkan. Lalu orang ini BAB-nya 3 hari. 3 hari. Kabayang teh Pak, ka mana lumpat nu eta? Karena kan tidak setiap makanan itu jadi daging semua. Kalau orang kemudian makan 1 piring jadi daging semua, badan kita bakal segede kumaha lamun jadi daging kabeh. Ya, itu nama penyakitnya cirrhosis, yaitu ataupun apa? Makanan semua jadi daging. Itu membesar gitu, Bu. Kasimpulin kantos tepang jeung jamaah anu salirana hampir 3 kintal. Begitu ditanya, "Kenapa, Bu?" "Saya Ustadz makan semua jadi daging." Dan itu harus selalu disuntik setiap hari. Dah eta. Mata kurang awak sakit, dahar wog awak sakit ka mana? Maka itulah jadi toksin namanya. Itu jadi apa? Jadi toksin. Toksin itu racun yang dia merapat menempel di usus. Namina kolon. Nah, makanya disebutnya kolon. Kolon itu usus, nanti menempel. Yang tidak dikeluarkan nempel, maka terjadilah berbagai persoalan. Matak caur Nabi aslu kulidain al baroda. Sumber penyakit dina patuangan tinu racun nu teu kaluar. Kartos deh. Da tidinya ngawitanana. Matak budak mah orok tara aya nu kolesterol jeung asam urat. Aya orok asam urat tara sok tinggal ibu. Aya orok kolesterol tara. Kenapa? Begitu dia makan sisanya langsung BAB Pak.
Itu langsung BAB. Budak mah 3 kali miceuna ge nya, kadang 4 kali. Kenapa? Karena yang tidak dibutuhkan oleh dirinya itu langsung. Naon sababna? Sabab budak pikiran. Ya. Tapi lamun loba pikiran, ini yang tadinya harus keluar jadi tidak. Mulai itu racun ini tidak keluar, jadilah penyakit. Apa Ustaz ilustrasinya? Lamun jami ku Allah dibere harta, dibere milik teu kaluar zakat kitu. Tah eta. Jelema teh ku Allah dibere rezeki we, babari usahana tapi teu kaluar zakatna, seperti kotoran yang tidak dikeluarkan. Itu akan menjadi penyakit dalam kehidupannya. Matak tong aneh eta jalmi naon we ku Allah dibere cobaan hirupna teh bisi tinu harta nu kuduna kaluar jadi henteu. Itulah rahmat Allah beratnya. Matak dina Al-Qur'an tadi disebutkeun ulaika yarjuna rahmatallah. Artinya di situ ada rahmat Allah pada saat kita diberikan oleh Allah kenikmatan kaluarkeun hak keur batur. Ngarah ka urangna keun we tong nyebutkeun teu bogana naon, ngarah ku Allah diberena naon. Sabab lamun rek tempo sedekah nyebutkeun boro-boro keur batur. Keur urang ge tos sakiripuna matak teu naik-naik hirupna. Nya da manehna ge nyarita kitu wae atuh. Boro-boro sedekahna urang waesna tuang ge koreh-koreh cok matak teu eureun koreh-koreh cokna teh. Terus we ngoreh cok kitu we. Coba lamun kieu, Pak atuh sedekah insyaallah lah mudah-mudahan we ngahirup bapak aya peningkatan cok dah. Ningkat hirupna. Tak eta Pak, itu waatus zakat. Mulai kabongkar ayeuna mah. Sagedik-sagediknya. Alhamdulillahnya punya. Eta lamun eta teorina sakitu. Saberiji? 4, 5. Ada teu seueur dah. Teu seueur dah buja. Nomor 5. Walau la yastaghfirunallah. Nah, kalaulah seorang tidak meminta ampunan kepada Allah, maka oleh Allah itu akan dicabut rahmatnya. Artinya bertobat itu rahmat Allah. Urang da dosa mah aya wae. Teu aya jelema nu bersih. Lamun aya jelema nu ngaku bersih eta teh dosa. Alhamdulillah ibu mah soleh Ustaz sataun ieu eta dosana teh. Ya, kenapa? Karena laula yastaghfiruna Allah akan kasih gawe kita. Aku mata engke dina ieu lamun jalmi istighfar ku Allah dibukakeun panto rezeki. Naon? Margi Bu di antara nu ngahalangan rezeki teh dosa. Dosa nu ngahalangan rezeki teh. Innallaha la yahrumu rizqa bidanbin an yusibahu. Sesungguhnya Allah mengharamkan rezeki pada orang dari dosa yang dia lakukan. Makanya kita sinergikan itu. Ya. Seperti 5 genap man yarhamu ma fil ardi yarhamuhum man fis samawat. Kudunya ka jelema entong ngahina ka nu leutik sabab nu leutik bisi jadi eta teh gede. Entong ayeuna aya kembang anu tadina mah eta teh dicacag baheula mah di kebon awi. Ayeuna mah sapot mahal. Hargana dugikeun ka 1 juta. Nami kembangna janda bolong. Jeung duka saha nu mere ngaranna ge di janda bolong. Padahal ari janda mah teh disebut bolong ge. Nya, dar geura. Tinggal Pak, ayeuna kembang-kembang anu baheula tinggal ku urang teh diurus, ku urang dibabad eta teh. Ayeuna mah tinggal jadi artos. Kenapa? Karena kata Rasulullah dalam hadis, kalau Anda ingin dapat rahmat dari Allah, jangan menganggap sepele kepada yang sesuatu yang ada di dunia. Engke hiji waktu nu ku urang sok disepelekeun teh jadi gede eta teh. Ya. Dan banyak orang yang kita hina di suatu saat itu, jelema teh dihina ku urang, begitu papangi geus beunghar. Alah si eta hina beunghar loba duit. Padahal baheula mah pada nyarekan tuh nya aya nu kitu ieu teh lain sinetron hungkul Bu lain aya kanyataanana ieu teh matak cek Nabi lamun aya ucing asup ka imah tong diusir naon bisi eta teh rek mawa rezeki keur urang matak mun aya ucing ba pasihan bisa leuwih di urang tos engke ge da ngaleos deui nya eta teh namanya ucing komo Ustaz. Ya.
Ustad jo asya ustad rek menta gitu. Tutup we. Padahal ustad rek naon buating rek mere duit atau rek ngadoakeun jo ditutup wae atuh nya. Jadi we rahmat Allah teh lungsurnya kitu. Nah eta ibu ieu teh ilmu hungkul Pak. Saur simkuring mah. Da simkuring ge diajar nuju masantren. Mata pun guru mah kapungkur kieu we calik. Payuneun bumi teh. Tiap jami nu ngalangkung ustad nuju naon ieu we ngadaguan santri cenah ngajar. Itu cenah abdi nyanak beas 2 karung kurunyung. Nini mah teh hirup. Kuting murid perhatoskeun, nah sing teh ustad mah can ngajar we nu ngirim beas geus aya 2 karung. Torojo di jami, ustad nuju naon? Ieu cenah ngadaweung we namoyan. Itu cenah abdi nyanak minyak, aya minyak cenah. Aya ieu cenah aya tuangeun. Oh, teh Bu di kurunyung saket 2 keresek eta teh. Aya nu ngamplok, ukur cicing hungkul teh Pak. Tinggal di rahmat Allah mah nya. Kusim kuring dicobaan nagog hareupeun ibu. Masa lucu nuju naon? Nuju ngadaweung we. Ini cenah teh aya damel ngadaweung kitu sugan rek mere beas. Tapi ayeuna kahartina teh naon sababna? Berarti si jalmi teh can percayaeun ku ilmu. Geus aya elmuna mah sarua jeung kieu. Can kadu ge beureun ayeuna mah Pak. Da ngadaweung mah osok sim kuring ge can anu mere. Ya. Nah, itu aja berbedanya. Makanya ibu, bapak entong syirik ku milik batur dari rezeki masarua. Kan bae, entong hasud ku milik batur. Batur geus boga imah deui, mobil deui kan bae. Naon dari rezekina masarua. Kitu mah da. Relatif atuh. Nya. Aya jamaah tah 13 mobilna, tapi teh tiasa calik dina mobil, Pak. Naon gaduh panyawat herpes. Jadi lamun calik dina jok mobil jol ateul. 13 mobil. Nya keur naon 13 mobil ari unggal diuk dina jok ateul. Aya jami teu boga mobil eta mah saalun-alun angkot kadiukan ku manehna. Ya rek kumaha tuh. Ngagrab bebas mobil naon wae nah biasana teh nya. Dan nu pokona mah lain bogana numpakna kitu we. Da bogana mah da gampil atuh Pak. Ayeuna mah nya ibu keur naon loba mobil tapi teh ditumpahkan dan nu penting mah tumpakna. Nah, gitu. Nah, kartos ayeuna mah rada teu capek teuing we. Rahmat Allah teh ngaragampil. Terakhir nomor 7. Ayyul a'mali arhamullah. Ya Rasulullah, amal apa yang dapat mendatangkan rahmat Allah terbaik? Kata Rasulullah, birrul walidain. Nah, begitu. Udah, kamu katanya birrul walidain. Berbuat baiklah aja pada orang tua. Kenapa? Karena nanti rahmat Allah akan turun pada orang-orang yang dia selalu berbuat baik kepada orang tuanya. Enteng banyak. Kolot sugemakeun tong loba nyeri hatekeun. Nah, da kolot mah teu bentana naon. Aya kolot ngahaja minta duit ka budak tara, nu loba mah budak ka kolot. Kolot mah tara, paling ge kieu mun datang teh sugemakeun we hatena. Kenapa? Karena dia bukan butuh harta, tetapi dia butuh Anda tidak menyinggung perasaan dan pikirannya. Tah eta disebutnya al-birru. Kartosnya Bu ya. Da urang ge budaknya malahan ku urang jangjung kawin cenah ngarah ngurangan beas. Kawinkeun ku urang teh. Nya ngarah ngurangan beas. Jeung cenah bapak ngarah ngurangan tadi nama meureun 1 kilo ari dikawinkeun mah meureun sugani kurang. Ari pek teh geus kawin teh ngadon mawa pamajikan namahan. Mawa beurang pamajikan namahan. Nah sing teh nyaho dikawin teh ngarang ngurangan jadi namahan mawa budaknya dibawa mawa pamajikan. Tapi dah kolot marido we. Nya naon sababna aya we rezekina teh. Tah gitu. Mata doraka ka kolot mah gede siksana. Sabab naon nyaah kolot mah ila yaumil qiyamah. Sakitu. Mata kamari aya kasus budak ngadakwa kolotna akhirna lamun teu kaburu tobat wah tos hancur Pak. Untung ku Allah dipasihan hidayah kaburu digabrug deui. Tah model kitu. Ieu teh kasus-kasus ieu teh tos seueur ieu teh. Nu kalarieu. Matak sugemakeun we. Da teu gede atuh Pak. Da kolot mah sakitu teu perjogina naon teh. Nya. Tos eueuh sakitu. Mun atos bade naon deui atuh. Da tos saep materina. Ya, tah ibu. Jadi
Bapak Ibu, insya Allah kita akan masuk surga dengan rahmat Allah. Lakukan amal-amal yang tadi, yang mudah-mudahan dibuka oleh Allah rahmat-rahmatnya. Saya kira itu aja dulu lah. Ya, insya Allah nanti kita bertemu kembali di kesempatan yang akan datang. Mudah-mudahan kita sehat walafiat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan? Oh, ayo naruskan. Daya Ibu Ramana. Daya Mas Ali. Dari doa mah, ari doa maka Allah. Nyage nu didoakeun teh aya. Malahan saur Nabi di antawis doa nu paling hebat teh ngadoakeun anu teu dipayungeun. Nya. Sim kuring atau mios, Pak Haji ngadoakeun sim kuring. Teh langkung hebat. Sim kuring ngadoakeun Pak Haji, jamaah langkung hebat. Di mana teu payungeun. Ya. Begitu. Tak saur Nabi, lamun anjeun hayang apa jelema ikhlas ngadoakeun anjeun, dengekeun we doana di mana anjeun teu aya di hareupeunana. Eta mah ikhlas. Sabab ari di hareupeunana mah gampil. Nya. Begitu. Cekap. Ibu tanya, tegara dua masalah. Kali seueur mah tong ditaroskeun. Beresan we heula. Nah itu aja dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Putamar info yang terbaru karena katanya tidak boleh diumumkan. Tapi bocorannya bukan data diumumkan tapi loba di media geura teh. Teu diumumkan tapi loba di media. Informasinya mah saurna. Nya akhirnya dah saurna we sim kuring ge walaupun saya udah tahu. Nya saur ustad ya. Tapi tong disebut soal lucunya ya. Soalnya engke do nyerang ya ka ustad lucu. Bukan. Infonya itu ada yang mengusulkan ke Desember katanya. Ada yang mengusulkan ke 2022. Saurna mah jantenna 2022 September gitu. Alasannya apa? Covid. Ya mudah-mudahan ini yang terbaik menurut Allah gitu ya lah. Badai urang mah da urang mah teh masalahnya. Badai iraha ge punya. Teu aya urang mah mangga we. Rek April hayu da siapanya urang mah. Nya badai April, badai Desember, badai naon da urang mah tos teu sarieun nya. Sumuhun, malahan mah aya anu ngusulkeun mutamar teh di swab. Nya, jadi tetap April tapi di swab pesertanya. Jadi kalau dia di swab positif pulang, ganti lagi oleh ini peserta yang dari. Jadi kita sacabang teh kudu ngadaraguan we. Nah, bisi anu diutus positif. PT Pak kabehanana positif. Nya, naon sababna? Sabab can memeh di swab geus deg-degan. Jadi we reaktif. Nah akhirnya itu juga ditolak. Nah waktu di swab mah bisa malunur cenah. Akhirnya solusinya diundur. Mudah-mudahan lah. Itu. Ya itu aja lah.